Ih. Eh? Boga dompet teu hayang ngarokok nu aing. Mana mah kos teu apal wae. Sidikanan geus nganggur. Si Ambu ge jemuna aja menu wae. Salintingnya salinting. Oh, pisan. Pisan. Geus di lapangan teu gawe-gawe atuh. Kumaha tuh nya? Si Ambu geus jemuna aja menu panan beas geus eueuh. Boro-boro ka dompet. Pi, Sep, keur naraon ieu teh? Biasa wae kieu. Aya gawe wah. Pan bieu teh ngobrol jeung si Asep teh. Si Asep teh minta dompet, jadi geus teu gawe-gawe cik urang teh. Parah tuh. Kebenaran kitu mah, urang gawe tuh jeung ka Wa Haji jeung urang. Mun arek mah. Ayeuna biasa we harian. Hah? Heeh. Ayo, balik mah. Rek mah Sep? Ayo nya. Daripada caricing mah. Oh, atuh komo we. Tuh ka Wa Haji dia itu. Ayo genah da genah atuh. Biasa we. Urang ngadon ngopi. Ayo tuh urang tepungan Pak Haji na. Ayo. Beneran bih euy. Naon? Heuh, pagawean. Oh, aya pagawean nya. Orang milu gawean di Wa Haji ya. Ayo. Nuturkeun si eta. Ayo. Tabrut. Eh si Udin keur nanaonan ya. Nah, budak teh kalah kikituan. Eh si Udin keur nanaonan ya. Nah, budak. Keur naon main Din? Iya ya orai kobra bisi macok. Ampun. Ah, maneh mah kalau baheureuy. Anu kitu mah lain orai kobra. Moal balik maneh. Selang nu kitu mah. Marana pi? Rek gawe ka Wa Haji milu mah maneh. Lumayan. Ngarajang sa rapor. Engke urang merek nyelang heula ka itu ka Cikawung. Heeh. Kayak nyusul. Oh, heeh. Sok. Urang rek nepungan lapor eta Mang Haji. Waji rek milu gawe teh ya? Oh sok tah paculna garpuhna. Oh, heeh. Ieu nya nu eta na teh. Oh ieu garpuhna. Ayo tuh. Ya. Ayo. Yuk. Abah mah ieu ngopi heula. Nah, siap. Aduh. Saha ieu nu ngahalang tentara jadi dia. Ah, moal baleg. Ah. Teu deui kana urut mah tadi ge kieu. Asa ngusiah aing beuteung teh. Teuing ieu teh asa tegerna kieu. Oh, sampe eta bieu cenah mah. Rupa atuh keur gawe jeung ngalapi sampe atah. Naon? Itu jika si Udin ngaliwat ieu teh. Din, ka dieu. Keruan. Din. Yo, naon? Usial beuteung pangnyelangankeun heula gawe borak duanya ieu. Deui rek eta yang meruh lah ieu. Siap. Heuh. Cokot un. Untung mawa selang kabeneran. Kita nyelangan urang selangan we. Ke eureun heula eureun heula eureun heula. Tadi titah si Asep pangjalangan gawe. Arek neng heula. Naon? Naon nyelangan gawe kumaha? Di selangan. Naon naon ais nya? Naon maksudna? Titah nyelangan nu gawe. Lain lain kitu. Kumaha Udin, ari maneh menang belegu. Astaga. Selangan. Selangan situ ka hayang ka cai heula teh. Hayang ka cai heula. Oh, kitu nya. Eta teu ngarti keneh wae. Wae. Lain di selangan kieu. Grasok-grasok lain di selangan kieu. Urang keur gawe capek heula, ku maneh selangan. Oh, siap. Siap. Maneh heula saurang nya. Astaga, teu ngarti-ngarti. Aing teh eureun heula, sabat aing eureun, aing selangan heula ku maneh. Oh. Gitu. Ngarti teu? Ngarti. Nah, sabat ieu teh eureun tah ieu. Sabat eureun. Oh, aing selangan heula ku maneh. Sok. Aduh, eta si Udin lain di selangan kieu. Gawe. Oh, oh. Aduh, si Udin mah teu baleg otak, otak.